Ilamun urang endek ngalaksanakeun sejujur-jujurna jeung seadil-adilna di Indonesia, oh moal beak. Teu kudu meunang ti rakyat untuk melaksanakan penyelidikan dan lain sebagainya. Indonesia negara terkaya sadunia. Indonesia menjadi paru-paru dunia. Lima benua Indonesia lah jadi paru-paru. Sebab di Indonesia mah pohon naon bae jadi. Dunia lima benua nu jadi paru-paru adalah Indonesia, negara terkaya Indonesia. Carita minyak Indonesia loba. Nu diberitakeun ku urang sekian di paling nama wallahu a'lam. Carita logam di urang logam naon nu eueuh. Ti mimiti logam emas, logam perak, logam perunggu datang ka Barlen aya. Di urang Indonesia carita besi deuk besi nomor model kumaha aya. Deuk carita kitu pepetetan petet naon eueuh di urang. Jajadian segala rupa urang mun nyaritakeun maka sapira maka ngan saukeur Arab mah ngan saukeur boga korma jeung kacang doang geus sakitu. Tapi di Indonesia Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya di teangan data-data otentik babarengan keluarga handetolan terutama anu ngebogaan wewenang nu dipasrahan ku keluarga untuk menyelidik ialah polisi. Sebenarnya mah polisi teh tanpa aya laporan geh neangan mah kudu. Tapi di negara urang mah teu lapor mah teu. Sebab lamun teu lapor eueuh nu ngabengsinan mobil hingga nyana merasa rugi didinya lah katembong jeung katingali eueuh karena Allah tanpa dimodalan teleumpang dimodalan ge dijadikeun proyek. Kos kitulah polisi-polisi Amerika. Di Indonesia mah anak buah Amerika. Urang teh ngamakmumna, makmuman li Amerika. Allahu Akbar. Urang. Jadi negara demokrasi ia adalah imamna Amerika. Geus urang ngamakmum sagala. Lamun di Amerika na bae loba nu disumput salindungkeun. Leuwih-leuwih pergerakan-pergerakan tentang keagamaan anu sabenerna di demokrasi mah terpisah antara lajuna negara jeung kemasyarakatan jeung agama, tapi ternyata justru agama kuari nu keur diacak-acak. Kitulah di negara demokrasi. Dibuat demokrasi kabeh kuari sadunya encan aya berhasil mah ngan geus mengarah. Berbagai negara ngayakeun perlawanan tetapi sakitu ayana. Urang mah geus bertekuk lutut kumaha cak tunjuk manehanna. Eueuh nu pinter di Indonesia ambalaya. Eueuh nu gagah di Indonesia datang ka bertekuk lutut loba. Buktina urang teu meunang salah saeutik ditampilin kunyan. Kumis rajut. Janggot sempong. Urang teu meunang salah saeutik dihajar, berarti kan gagah. Tetapi ketika mereka ngayakeun instruksi, urang bertekuk lutut. Kagagahan jeung kapinteran eueuhna naon. Balok tinggal balok dina pundak, bintang tinggal bintang, sakitu aya. Ulah bangganyana mamawa balok. Naon atuh nu geus diperlawankeun untuk rakyat.
Ulah bangga nyana aya bintangan di dinya. Ja urang geus sakapeung waktu mah osok pokot bintang 7. Aikeur puyeng-puyeng amat mah. Teu eleh nyana mah bintangna 2, 3 urang mah 7 sakaligus. Kadang-kadang overdosis 14 urang mah. Tapi biasa-biasa bae. Jadi urang lamun nyaritakeun nu gagah ambalaya, nu pinter loba. Jeung papada urang berarti gagah jeung pinter teh berarti jang minteran jeung jang gagah. Kok bangga sih? Tuh jeung si itu atuh deuk nembongkeun pinter mah. Tuh jeung si itu atuh deuk nembongkeun gagah mah. Ulah sok hebat di kalangan. Di ditu atuh mah hebat mah. Di mana? Di planet itu. Supaya ieu kamahmuran terasa kurang, keadilan terasa kurang, kejujuran terasa kurang. Tapi pibukti nana gagah tinggal gagah, nu pinter meneleu gagah di urang seserian. Nu nyaho mah neuleu gagah urang atuh seserian. Ngomong doang sacayut. Mulai tah cayut tak keluar tah cayut. Bahasa Thailand tecayut. Yeuh, sial mah ngomong doang secayut doang. Tapi buktina mana? Urang lamun dikitu-kitu mah, jadi si gaul nu bener. Tapi sakieu ge alhamdulillahirabbil alamin. Aya nu daek jadi lurah, buh mun eueuh cilaka. Aya nu daek keneh jadi camat. Urang mah bersyukur ka Gusti Allah. Aya nu kene, aya nu daek kene jadi bupati. Buh pohar. Lamun neuleu kana kauntungan pasti bae untung. Ayalah jang sulap selapeun mah diturunkeun ka anak mah meureun datang wallah alam ka incu mah japi buktina lurah anu teu datang ka incu hartana. Camat anu teu datang ka incu hartana, bupati anu teu datang ka incu hartana, semet anak berarti kan teu lurus neanganna tadi nengen deureus aya jang nyana semet anak memeureunan datang di deuleu zahir mah. Tapi lamun neuleu kana maknana di akhirat bakal kumaha? Inggris. Lamun neuleu zahirna doang mah pembebasan, hayo jual. Sameter aing menang sabara persen. Tidi tu tedinya nanya get. Bahkan lain u dua kali dijual. Jenkan surat naja aing malurah ye. Tina Avanza naik karena Innova naik karena Fortuner naik deui karena penjara. Dunia mengenangin yana makna na dijero nu didahar kujana nu dipake kujana nu dipake ngiwan wallahu a'lam. Bupati di dunia nama pohara wallahu a'lam di akhirat. Mun urang neuleu zahir bae paronjang ronjang. Tapi ketika urang neuleu kajerona ja urang mah iman pan ka Allah. Iman ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu nu dideuleuh teh dua pihak, pihak zahir, pihak batin. Lamun urang geus boga pertimbangan eta insyaallah urang mantak kuari daek ngaji hayang nyaho pertimbangan batin. Pertimbangan zahir mah geus teu kudu diajikeun di majelis taklim. Cukup nuleu batur di pasar, di lapangan. Penting memenang keuntungan, tapi hayang nyaho pertimbangan batinna lantaran urang bakal balik ka ditu. Mantak wani sanajan bari ejeung redup-redup. Nu penting ngawuduk heula sup keur cenghar ge caang, nundutan atuh komo keur kieu. Pokona kerek we ka jeung kukumaha. Duh beteng sebeuh cuaca tiis ngaji teu kaharti mulai geus eleh kotok deuk endogan kuplek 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 luk
Geus beres. Tanya ku babaturan ngaji naon tadi. Ya, sarua bae. Sia-sia aing bae sapada mah. Penting orang menang ganjaran. Geus beres. Asal nu ngomong kitu bae eta. Asal lu ditanya ku orang naon tadi ngaji. Lah, tu sarua bae. Na eta jelema. Geus malu aku peses. Tah kos kitu ala kadar jang pertimbangan orang numantak hayang ngaji ke. Jang pertimbangan ke ketika wa yudhul mawazin ditendun ye timbangan-timbangan di akhirat orang bakal ditimbang zahir jeung batin bakal ketembong. Man zakulat mawazinuhu fahuwa fi 'ayshatir wa man khaffat mawazinuhu geus disering dibaca geus nyaho di hartina tapi biasa bae teu daek ngaberatkeun timbangan teh hampang teh timbangan berat kurang ku amal. Nah kitulah tempo ku urang ketika urang jadi pemerintah. Timbang di dunia kene zohir jeng batin ketika orang jadi pengusaha. Timbang kurang zohir jeng batin ketika orang jadi guru. Timbang kurang zohir jeng batin ketika orang jadi kiai. Timbang kurang zohir jeng batin abeh orang ayat dina ridho Allah subhanahu. Wadahal boro-boro anu bener nu salah geh kerenemah manga jerit nyana gehaten nu nyandung ben nu susurian gilir kadia suri gilir kadia suri gilir kadia suri wah nyana iker lempeng mengalamun lengena geh dikapundakin dua nana duit teboga haju pamajikan nu kolot nyarekan nu ngora nyarekan. Asana hirup lempang geuteu napak. Aing ka mana balik? Padahal mah imah na ngabangun nyana, tapi balik sieun. Neuleu batur di pos kamling keur main gaple diuk slep ya di. Lantaran geus aya pemainna opat nyana mah datang anyar, aju ditukang nyelande bareng. Mobil boga, imah gedong, tapi nyana hees di pos kamling. Percis kos tukang beca. Nah itu jadah sadar, aing kos kiamat, ya hirup, sadar. Kos meleh main. Meleh main kos gitu tuh. Kurmainam, beres, eleh. Ngalang layu, motor bea, duit bea. Nek balik siun ke pemajikan. Bisa ditanya, tapi mana kak main menang tele? Nyata tuh, majikan marah. Ayo menang, matu marah. Tolol tak pemajikan? Ayo leh, bae marah. Bel, atau pemajikan solihah itu mukosnya. Ya Allah, ya Allah. Pemajikan udah menang, udah leh salah kita. Di gendengan bae lah, kau udah sok main atuh. Ya orang bakal ke akhirat kemari ge ngaji cenah ge engke di akhirat apa orang bakal ditimbang ji cik salakina atuh sia masia timbanganna bagus kan tu aing mah aing geus aing ka neraka tu sia ka surga tu sok aja babagi ka kama ku subah pakolot bet da surga tu sia sok kana naonana tu kan aing mah keur resep bae terus bae lain kitu ka yen kel hasilna didaharkeun ka kula. Ulah aya dahar sia pokona kongkorong ka dieukeun weh pake maen. Aing mah pokona moal mere dahar tina maen. Tina naon atuh? Pokona mah moal bae aya usaha henteu. Duh, dibere napakan teu maen. Eleh dina sehatan marah. Eta kos kitu eta aya jelema na ge ku ari teh. Aya kos kitu tata. Teu kudu jauh-jauh aya pokona mah. Nah ieu urang jang pertimbangan mantak daek ngaji jang pertimbangan urang zohir jeung batin. Ieu mah nyaritakeun tentang tanda-tanda nu kuat
nu mengarah kana pelaku tersebut benar-benar melakukan pembunuhan. Laus ngaranna Zaid boga anak dua, Umar jeung Bakar. Kemudian ke Zaid terbunuh dua anak. Nyana ieu mengajukeun ka nu berwajib. Setelah laporan ke polisi, terus polisi mencari bukti-bukti. Di sisi digigir data-data ditampung ke polisi untuk diajukan ke kejaksaan. Lamun geus diajukan ke kejaksaan, engke bakal diponis betul atau tidak bahwa Khalid adalah pelaku dari pembunuhan terhadap Zaid. Jadi laporan teh setelah aya data-data teu meunang urang nyangka tanpa aya data. Kabarkeun ku urang, Khalid. Angkep Khalid. Khalid unggah ingeuh. Maneh pembunuhna? Ji. Ke. Ceuk Khalid teh naon kula ieu nu matak disangka jadi pembunuh terhadap Zaid? Waktu Ki Zaid terbunuh, sia make calana hidung, kaos hidung, kacamata hidung, pet hidung. Terus kitu, sapatu hidung. Pan ku sebab bisa kitu, atuh eta asal nu hidung-hidung pembunuh. Wah. Ceuk Ki Khalid ku jadi kos kieu. Aing mah tuh make hidung-hidung kan sakadar resep doang, kos geng. Jadi aing teh ngan sakadar nyarupaan ka geng. Aing ngabunuh mah teh aing mah henteu. Jadi aing mah sanajan make pakaian hideung geus sapopoena mah di masjid. Nu bener sih, yeuh teu tanyakeun. Maksudna di masjid doang maling sendal aing mah. Oh iya orega tadi. Tapi tetep teu meunang kitu bae. Datana heula. Maka laporan dari kedua anak nu bernama Umar jeung Bakar. Cek Umar telah membunuh kepada ayah saya adalah Khalid. Aipraki Bakar kakana laporan lain Khalid. Anu ngabunuh mah saha? Ceki Bakar mah nu ngabunuh teh ya, ieu adalah si kitu waru. Mang waru. Jadi salah sahiji laporan tina dua anak nu bernama Umar jeung Bakar, laporan Ki Umar mah nu ngabunuh Khalid, tapi Ceki Bakar mah nu ngabunuh teh Ki Waru. Na ye kumaha ye? Sebab dua nana anak ye. Walau zuhara lawasun lamun lahir tanda mengarahkana perlakuan terhadap pembunuhan Ki Zaid. Aya tanda-tanda anu enggeus ku polisi dirangkum. Mengarah si tanda na. Satu aya sendal na. Tanda kedua aya kaos tangan na. Yelah. Setelah sidik ternyata aya mengarah. Ngan masih disamarkan kene. Tiba-tiba laporan lah. Salah sahiji dua anak. Laporan muka hiji. Ti anak nungaran Umar. Cek Umar pelaku pembunuhan adalah Khalid. Faqala ahadubnai qatalahu fulan. Khalid misal. Tapi Ceki Bakar bohong lain Ki Khalid. Wa kadzabahu al-aghar. Nungabunuh teh lain Khalid, ternyata waru. Kumaha ye tentang laos nu mengarah na ieu batolal laos
batallah laos. Sebab pagedrug ta'arud iza ta'arodo syai'ani tasakoto. Gugur heula untuk sementara, gugur heula untuk sementara. Penyelidikan lanjut. Sebab korban ayah. Cuman untuk laos yang pertama gugur. Sebab paradok. Soho numantak. Wapi kaulin lah ceksa kaulmat tidak dibatalkan. Hanya coba cari deh untuk memperkuat. Apakah data anu leuwih kuate anu meunang nyelidik polisi? Apakah hasil laporan dari Umar? Apa hasil laporan dari Bakar? Nah iyalah kudu bener-bener diselidiki. Ditampung ku polisi. Setelah tertampung, numana-numana, iya kan hanya sekedar laporan. Maka setelah ayat kekuatan, mungkin laporan dari Umar, atau laporan dari Bakar, atau hasil daripada penyelidikan polisi, kakarak ajukinlah ke kejaksaan. Mantak waktila, wafi kaulin la, la yabtululah. Terus selidiki, selidiki, selidiki. Eueuh jalan jang teu kapanggih sabenerna mah untuk di Indonesia. Urang teh boga mabes. Alat da geus begitu canggih. Komo ku ari loba HP. Dari suara HP bakal kapanggih titikna di mana? Yeulah satelit anu luar biasa. Andai kata teu kapanggih, mungkin teu dilanjut. Atau mungkin diamankan. Sebab naon urang geus kerja sama jeung Amerika. Amerika satelitna dunia. Ketika kesulitan di Indonesia, urang geus pasang satelit lapor melalui kekuatan Amerika. Bakal kajahoan kunyan. Anu menyelidikna tetap di Amerika, tapi satelitna langsung aya. Jelema bakal kapanggih. Lamun deuk nyaan ngan modal kudu gede. Jadi modalna neangan kotok kudu beak sapi. Sakitu bae. Etalah eueuh jalan. Lamun urang endek ngalaksanakeun sejujur-jujurna jeung seadil-adilna di Indonesia, oh moal beak. Teu kudu meunang ti rakyat. Untuk melaksanakan penyelidikan dan lain sebagainya, Indonesia negara terkaya sedunia. Indonesia menjadi paru-paru dunia. Lima benua Indonesia lah jadi paru-paru. Sebab di Indonesia mah pohon naon bae jadi. Dunia lima benua nu jadi paru-paru adalah Indonesia, negara terkaya Indonesia. Carita minyak Indonesia loba. Nu diberitakeun ku urang sekian di palingna mah wallahu a'lam. Carita logam di urang logam naon nu eueuh. Ti mimiti logam emas, logam perak, logam perunggu datang ka Barlen aya. Di urang Indonesia carita besi deuk besi nomor model kumaha aya. Deuk carita kitu pepetetan petet naon nu eueuh di urang. Jajadian segala rupa urang mun nyaritakeun Mekah sapira Mekah ngan saukur Arab ngan saukur boga korma jeung kacang doang geus sakitu. Tapi di Indonesia aya hui. Aya ketela. Aya singkong, aya dangdeur, eta-eta keneh. Masyaallah, masyaallah. Haju dijieuna geus geus model-model goreng dangdeur. Coba hayo pais dangdeur. Kita yang bergerak kuari jadi katimus, dibawa deh ke Garut jadi keripik, dibawa deh ke Lewo jadi endog Lewo, Ambalaya dangder dangder kene. Wih Indonesia kaya raya tina bubuahan geus pohara jasa. Di mana aya di negara luar tangkal awi di urang Ambalaya. Lumantak begitu nyin pabrik melak awi caknya nama meureun model ku urang mah bosen. Pelakunya nawi diturutan ku urang. Lakawi segala rupa aya kaya raya di urang. Beih lain lalagaan. Cuman ieu urang mengelola na. Mengelola na.
Hiji kurang bisa, ketika bisa kurang teu dihayukeun. Urang lamun nyaritakeun di Hong Kong, masya Allah. Di Hong Kong mah lamun aya jelema boga kaleuwihan, boga kabisa, ditarik ku pemerintah. Produksi mana? Dimodalan ku pemerintah, dimodalan di samping dimodalan anu ngembangkeunana pemerintah jeung nu masarkeunana pemerintah. Iyalah Hong Kong, matak maju. Tah kamari nu mentek kulah yang jadi presiden teh eta. Maksudna nurutan di Hong Kong. Bisa nyinaon bae pemerintah nyahoan modalan pasarkeun ku pemerintah. Jelemana diamankeun di urang, masya Allah. Kamari urang Pasir Gadung laporkan ke presiden, kula boga kabisa mohon didukung. Naon nyin pepletokan? Teh didukung. Aduh, presiden parah jasa. Bisa dua rupa nyana pepletokan jeung dereden. Tetep teu didukung. Lamun ieu di Hong Kong dikembangkeun hujanan. Oh, di urang mah moal kurang obat nage, beuh tangka derewak di mana bae aya. Kacentet aya, kacentet dan lain sebagainya. Ieu cerita mahmur jasa. Jadi urang isin ka negara lain, negara terkaya di dunia, tapi jalan teu daek nyambung-nyambung. Masih keneh ngegejlug keneh bae. Bupati geus sabaraha kali bupati ganti ngegejlug keneh bae. Masya Allah. Listrik masih keneh can normal, aya pareung. Saminggu ke pareung deui, saminggu ke pareung deui. Nu usaha di listrik mah pan melalui listrik di kumaha. Coba jelema usahana ngan sakadar dina es doang. Sedengkeun es mah pan eta kulkas ngabutuhkeun listrik. Nyana geus ngitung bae sapoe beakna sekian ratus sekian atuh. Teh padahal listrik. Es aing ambalaya. Segera ieu bantut. Aye teu mikiran teh PLN teh ka dinya. Mayar terus bae. Teu meunang we telat mayar. Nah ieu pun urang nyaritakeun berbagai-bagai. Ini kumaha tanggung jawabna pemerintah ulah sok-sok nyana make kenong di dieu. Listrik, pikiran tajang rakyat, usahana didinya nyana, urang usahana teu didinya. Anu batur nu usaha didinya, mangkana itung di Tangerang sabaraha nu usaha melalui kulkas, melalui listrik dan lain sebagainya. Haju nyana anu melalui listrik, ngelas dan lain sebagainya. Bener cenah atuh aya genset dan lain, tapi kan ieu tanggung jawab pemerintah teh mana? Nah kos kitulah ieu cerita mana kemakmuran, mana ieu kekayaan. Mantap diserobot lah keluar. Bab urang na gagah na jeung papada urang. Tapi lamun urang gagah mah emasna, besina, logam dan lain sebagainya, uyahna, minyakna dan sebagainya urang kelola, urang jual. Adapun engke urusan nana, urusan pinilwih, tidik-tidik, urusan jual beli. Make calo biasa masalah. Tuh kan gitu, nginahin kan kadengin. Tapi kulantaran orang bertekuk lutut, orang numboga, nyana nungelola, nyana okos dupri bumi, nyana numboga keuntungan, orang dipersen. Pernah tetengenah kena aja jantung. Kos gitulah negara orang. Ia mager cerita, mana nu gagah? Mana nu pinter? Dek ditanyakeun teh eta. Mana nu gagah, mana nu pinter? Ternyata pan eueuh si ka urang sok poporongos. Jakarasana aya teu menang salah saeutik urang dicabok, urang didepak. Orang ka urang doang gagah teh. Tuh kos kitulah urang lamun ka dinya nyaritakeun pan nyana teu senang. Atuh urang ge teu senang jadi kitukeun. Pas teu senang teu nyambung rakyat jeung pejabat. Asal teu nyambung rakyat jeung pejabat geus. Tereh kiawat sugro. Ribut ujian. Entak babari di Indonesia mah diributkeunana. Sebab daun, seuneung geus aya. Tinggal di empos dong. Tinggal di songsrong dong. Gebrah, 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 gebrah. Wah. Carita nafsu seperti eta. Tapi pada kenyataannya justru Indonesia paling unik. Di negara timur mah gampang, di sulutna gampang, di emposna.
Masalah leutik jadi gede perang, tapi di Indonesia geus sabaraha jenderal nu salah, geus sabaraha pejabat nu salah. Bupati hampir saralah kabeh, itu keneh camat jeung lurah hampir saralah, hampir ya mah hampir, gubernur hampir, rakyat lain teu nyaho. Tapi ketika diredam bae ku kiai, dulur, langgeus nunggeus manggeus bae, eta mah kasalahan-kasalahan nyana, atuh urang mah urang bae cepet. Alabatan kulkas. Indonesia aja. Nggak sabar kali kuari Amerika dek ngadukin urang jeng papada urang. Nggak sabar kali mununya ho sejarah na. Turunlah ulama NU. Kerjasamalah jeng Muhammadiyah. Redamlah masyarakat. Salah tinggal salah. Lamun urang bisa kena diadukin. Nggak suka gebur di Indonesia mah. Contohna reformasi be, eta teh kapanang tokoh-tokoh siap tur sakeudeung hanya berapa menit lengser acak-acakan batur nu jadi presiden jeung nu jadi pejabat tokoh nu beak tipi-tipina. Reformasi panuh cak cida teh sial aing bae yeuh nasib kos kieu jasa yeuh. Tipi aing beak, supermi aing beak cek. Geus beak, geus kieu teh lah. Gampang di Indonesia mah. Tapi ketika diredam, guys, gubernur urang sakitu loba salah nage tetep bae urang hargai nyana putri daerah. Geus kajeun teuing diponis ala kadar doang. Itu emang negara urang. Banjelema-jelema urang mengelola sakitu malah geus bae urang ngampurakeun. Kemana nyana kaluar di urang angkat jadi gubernur deui bae. Kipudoli geus siap bae deuk diumroh. Hampura, Gusti Allah Ghafurur Rahim. Hei, wahara itu Indonesia. Reda, di Bavaria sedih Indonesia. Lain lalagan, teteh. Ih, tiis jasa. Mantak ngadeketan kiai jang ngaredam. Redam. Boh, kamari Jakarta lah pun tadi redam. Gua tuh, Jakarta lautan api. Kedua Bandung. Kan diredam dek nararaon lah. Urang bere kesempatan bae coba sekadar 5 tahun. Lamunnya ada keterlaluan geus teu kudu direformasi peuncit haba. Kitu bae geus bari bae tenang bae heulanan tenang bae tenang. Diredam ku sababaraha ulama sababaraha kiai tenang bae heulanan lah. Cek kabeh geus teu kaluar ti aturan Allah coba hayang nyaho heulanana. Cek gatis. Ieu Indonesia. Antak Amerika ge gideug bae sial jasa cek kene ye. Aing meresep jasa pun leuhur hara teh jana meresep. Dur. Ah, kurang obatnya. Heeh, bere ku aing. Kurang senjatanya, bere ku aing. Datang ka pihak itu. Kurang senjata, diadukeun nyana-nyana kene. Urang nu ribut, urang nu paeh, nyana nu untung jual senjata. Tuh, tapi di Indonesia teu bisa. Ribut sih senjata. Nanti dulu. Emang kada gua punya pepletokan. Belum digunain dong. Aduh. Bingung enggak Amerika? Coba lihat senjatanya ini. Itu obatnya apa? Deruak ini. Aduh, Amerika ge puyang aing jangan ngalawan Indonesia mah. Puyang geunjah saya lawan geus dijegur ge deuk dijegur kan loba kene ketenangan di Indonesia tenang. Kita ulah ngaji geus loba di masjid anu tidak boleh ngaji, di musala anu tidak boleh ngaji, kerukunan agama dan lain sebagainya. Mun di negara batur geus ribut. Tapi di urang tenang bae. Musala teu meunang ngaji di jalan. Masjid ini tidak boleh dipegarakan pengajian sebab ini adalah perumahan. Di perumahan ini, nah sekian persen Kristen, sekian persen Buddha, sekian persen Hindu, sekian persen Islam. Jadi sudah tidak boleh mengadakan gitu, pengajian-pengajian. Wah iya enggak apa-apa. Nah jadi hareupeun jalan. Iya masjid, dia jalan. Tuh gitu-gitu ya. Atau emang kancil juga nana tuh. Pas gitu menang, enggak di masjid, di jalan mah tuh sabodo. Belum tak Kristen. Itu segala Buddha, gue boleh. Ini mah sarannya buat ibadah aja. Ngaji gak boleh. Jelma ngaraji di jalan. Jalan gue boleh, ini untuk umum. Di hadapan imahnya anak. Di hadapan imah, ambalah ya kadi-kadi itu. Tinggalnya namanya godek cek. Abadi kayak sehat cek. Beres senjata, buka pepletokan. Gak bisa.
Itu apa itu yang digantungin di sini? Wow, ini lebih dari panah. Apa namanya? Jepretan ini. Wah, tuh lah udah jago orang Indonesia ngejepret dah. Wow, atakan Kanjeng Nabi Daud tuh pakai jepretan. Hadiahan kurang Kanjeng Nabi Daud. Ilah hadorti Daud, nu keluar Daud Cikupa. Aduh, Kanjeng Nabi Daud udah dihadiahan tuh hadir, Daud Cikupa tuh hadir. Guys, pokoknya mah jepretan manteng. Amerika gak bingung, ini latihannya bagaimana? Latihannya manggah tetangga. Udah beres. Marah gak? Udah mau marah mau bagaimana? Tuh orang yang gak ketahuan sih. Dikira jatuh-jatuh aja sama dia. Udah beres. Ketika marah juga sebentar. Indonesia mah pengampun dan pemaaf. Udah kalau ketahuan anak-anak ini ngebandring, ngejepret. Udah. Iya, saya buahin ngejepretan. Cokotan lah kusia. Beres. Amerika kayak gini. Waduh, belum saatnya kita melawan Indonesia. Si pemaaf. Ghafurur Rahim Indonesia. Masya Allah. Ih, berkat ulama lain lalagaan. Ngesabara kali nek digedur ke dia teh orang barat, orang Amerika. Tapi jago ulama orang. Redang, kau mau kerjaan Gus Dur? Shh, gak usah. Gak usah dilayani. Kita-kita aja. Matak aman, bay. Datang gak kuat. Urang kuari lamun nduk ngahayu ke nafsu. Nazarudin di mana kuari? Si Saprudin di mana? Si Nurdin di mana? Bangsa Dindinan di mana eta kuari teh? Dak datang ka mana nyana mengadilina? Eta tangga urang mah anu menyon teh di gebugan pangerendem di ditu. Di hulu kemana, irung kemana, celi kemana, di pepuhan. Nah, diasupin ke penjara, aisi dindinan di situ. Musabaraha, iya, teras atas anu kudu, di penjara ke jante. Tapi rakyat, cari cingbae, Ghafurur Rahim. Nges, bae, pengampun, pemaaf, beres, nges. Malah mengkaluar, nges, sesalaman, bae, sesalaman, pelukan, nges, beres, nges. Hampurannya ngus dihampur aja asa. Beuh kulama loba jasa salam geus ulama salah, salah masalah. Beres. Di urang eta. Masyaallah. Hese neangan cara negara Indonesia teh hese lain lalagaan. Di batur mah ku sebab anak, ku sebab tatangga dardir dur. Mantek di urang mah boro-boro Amerika tukang telu ge teu laku. Telaku nyana masarkan telu supaya narluhen telaku di orang mah sebab lawan kiai na dulur lah nunggis bangis baik itu cina beteng makula busung kaya urusan anak pae mas siapa ya tukang telu naga lagi setekudu dibalas balas nih setekudu kaya jolo mana datang ki pokoknya ki bae iya maku telu sanun telu saya anu balikan bae kiai habak nggih kabeh ge menang Allah. Lah gitu cenah. Panas jasa ulama. Sakeudeung panas ge. Nggeus kalem bae engke di akhirat, engke bakal digawe. Kitunya ge. Geus atuh ge beres. Ya Allah, di Indonesia cak tukang telu sial teh kiai. Maksudna nya da kuna datang ka aing ye telu aing teu laku ye. Bu dipasarkeun di urang telu supaya teu laku. Tetep bae kiai. Antep bae. Ya kabehan ge bakal pararae ke diganjar ganjaranna ka nyohan di akhirat. Lain gitu cenah kiai asana teu betah amat. Neangan betah mangke bae di akhirat. Geus di dunia mah eueuh betahna. Kitu ataupun bae ki, ataupun geus atulah. Geus beres aman. Datang tukang telu. Oh, ieu mah ketelu. Geus maningan bales deui bae. Cak kiai ge ulah cak kiai nanti ya. Ulah nurutan kiai. Tuntutan kiai mau beres-beres bareng telah sekian dan kak kiai baik kalau mau santapkan baik. Eleh tukang telu. Teh Indonesia emang kuat gitu. Lamun kiai untuk karena kesehatan kos itu dardur ujianan. Tapi tetap peus. Itu pejabat orang cina korupsi nak ambal aja saya terus ditangkap. Tah orang hampurakeun baik. Masalah di orang. Masya Allah luar biasa. Negara na kaya, subur, makmur, rakyatna kitu pemaaf, pemurah hati. Di batur para jasa. Di urang mah
ayam mamang ka urang balak balak ah langsung urut nu bapak urang harta bapak urang dicokot cokot cokot aya mah 10 tahun indit datang deui ka dijeung ngesot niku ieu mamang ya oh ya harta bapak dibawaan gitu mamang ieu mendek pokona mah nyangakeun beung teg teg genti goro-goro keur hampura jasa mamang mah geus teu daya teu upaya heuh tuh mang ka dieu mang geus cicing di dieu jeung alo mang urang sahirup sapaeng geus dieu mang geus mamang deuk balik ka mana lain ka alo mah padahal mah harta bapana bae aku nya tapi waya datang minta pura di hampura deui bae geus bae ye motor sah menang saminggu teh motor alot pakenya heder teu balik deui sial tah mamang tapi tetep bae deh balik di hampura deh bae. Masya Allah, ieu Indonesia pemaafna lain lalagan. Nah iyalah urang hirup di negara nu subur tur rakyatna pemaaf alhamdulillahirabbil lantaran naon urang ka Jawa Timur wali ambale ka Jawa Tengah aulia Allah di Jawa Barat di Banten loba wali-wali Allah anu tarariis hate entek urang tetat kerub tadru urang ka Gusti Allah melalui haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani tiis nyana mah hatena urang ngadeukeutan nyana tiis komo urang ngadeukeutan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantak makin loba maca selawat tentrem tiis.